سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أقرضى سميعا. جميع المسلمين والمسلمات wargi-wargi anu biasa kontol sasasi sakali dina rarada istighosa atas istighosa ke kurang mungkin bantosan nyuhunkeun pitulung ka Allah Subhanahu wa taala dina mayunan sagala rupi tantangan kehidupan anu kurang dipajeng Allah Subhanahu wa taala. Kunaon nyuhunkeun pitulung? Maka nyuhunkeun bantosan. Dina kebiasaan jalmi nyuhunkeun tulung teh dina ngaturan pos teu mampu, dina ngaturan pos teu biasa. Kurang pos tegaduh tanah itu tegaduh pengawasan atau nanti masalahnya di luar kemampuan kurang maka orang tentu luar-luar bisa dayana upamit Allah merintahkan kaulah wasta'inu bisabri wassalam wasta'inu bisabri wassalam wa innaha lakabiratun illa anil khashi'in. Kurang dipiwaran ku Allah nyuhunkeun bantosan ka Allah teh bisabri wassalam sabar mayunan sagala rupi cekopi wassalam sareng kurang nyuhunkeun pitulung ka Allah teh jalana salat. Nawarti-warti dina akhir-akhir ieu kehebohan karibut masalah anu dihieu ku urang sorangan dugi ka ieu teh jalan saya. Corona teh, maka upaya ngawitan diberitakan corona teh memang sahdi, tapi berita nahu sehingga mencekam menjadikan takut. Ayeuna anu kumat langsung seueur, tapi berita semakin senyap. Jadi urang kumaha tempat isieun, isieun keneh baheula. Ia corona teh penyakit lain. Nah, apa yang disebabkan corona penyakit lain? Mati sekejap anu positif disebabkan positif COVID-19, tapi dengan makna dengan dengar saya, dengar saya mak, tersales mak, sales macam tuang nak langsung roboh. Maka dia bertanya aja, lamun corona ieu panyakit, maka setiap jelema anu kena ku corona kudu meuning. Tapi dia teu. Ayam parah berarti anu parah malah ku corona dengan panyakit panen teu bisa.
tenang. Tapi di orang di kaya sekolah pasti kena dilimpur ke ayo kulit di apa ke baru tak sekolah temenan tapi kulit kata mengkoko bebas we. Aprak-aprakan kama mana umumnya iya tes ayat sama masalah kehidupan anna bahaya akhirnya baru tak diberi kesempatan dikasih HP di HP tekan lambungnya ayat di minyak HP ya kan sakinten model Aki Saron kan semuanya om HP kan Aki Saron kamu diberi HP di balai dulu kan uji baru dapat dina HP itu segala rupa terus dikasih kesempatan baru dapat nah iya itu saya terus nama bencana anu dipastikan ku Allah ka urang katingalina teu pira tapi dampak nasab Allah urang jeung jelema goreng sangka urang tapi jeung jelema goreng sangka kulantaran bikin berita di mana-mana 3M memakai masker menjaga naon jarak mencuci. Jadi kurang dipakai kurang dokter. Betul ya ada kurang memanggil dulu kami coba kalau di masjid di kota dari sasalamakmu lalu deket di batur maka nangap ke batur corona batur kauran seru nangap akhirnya mereka sangka jelma seri dulu nah ya mudah-mudahan bu istiqosah kurang dina tiap sasi iya segala lebih bencana masih enak dikabul dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Biar berkati anbar.